Ulah hirup ku panyukup wae, ulah gede ku pamere wae. Pek cing daek digawe, cing daek ikhtiar. Manuk hiber ku jangjangna, manusia hirup ku akalna. Tuh. Balantik geura pek cu. Rik-rik gemi supaya gede nyesa saeutik mahi. Nya cu. Ua mere beja abeh teu rugi hirup tingali dina surat wal asri. Hah, demi wanci manusia bakal pinangih jeung karugian. Nu kumaha nu moal rugi? Anging jalma anu iman jeung amal soleh oge anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sobar. Ai sabar di dieu teh lain ditampiling kudu cicing, ditajong kudu merongko, digebug kudu merungkut. Tapi ngaran-ngaran sobar teh bisa mempertahankan diri tidak sagarupa persoalan anu sakirana mata ngarugikeun kana diri ka ituna kana jeung ka bangsa. Hartina sabar teh meureuyeun nikreuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapeun mumuncangannya ujang. Tuh.